Mana puasa tuh? Puasa tuh. Bae ngabuburitnya urang jarah we lah ka kuburan indung urang. Iya, kuburan indung urang. Iya. Oh iya. Assalamualaikum ya ahli kubur. Gimana sedih tuh, Pi? Wah, ampuran dia mah bisa ngabahagiakan, dia bisa ngabakti, dan bisa jadi jelema bager gitu mah. Sabar, sabar. Mempersihatkan tapi mana api itu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Nah, doa teh beda euy. Doa naon? Allahumma barik lana. Ini ngadoa naon? Cek ustad doana naon nya bisa kamarinya? Tong deui urang. Naon siga naon? Apa teh? Berarti kira-kira. Urang banyak gede ka ustadnya, doana bisa salah. Terus. Oh, ya teh kamara nanya si Gia, si Opi, tapi arek dibutuhkeun di kobong, warung di budak teh. Oh, Dede ikut. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geuningan. Ustad, emang? Alhamdulillah. Alhamdulillah sararea lain. Pernah di dieu. Kan saur Pak Ustad oge kudu jadi murangkalih anu berbakti ke orang tua tah kan. Ah, benar benar benar. Nya tos ngantunkeun abi teh jarah sareng opi teh. Ziarah. Nuhun. Abi teh kan pasea. Lain pasea kunaon teh? Nya kan doana teh Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Saha atuh ai Gia lain kitu. Ai opi mah ngadoakeun ka ziarah. Ah tuh, salah lah atuh doanana. Salah salah. Jeung ieu naon aya kompami dieu? Nya itu kan kubur. Ieu teh nyiram Pak Ustad. Aduh, Gia opi teu kudu mawa cai saloba-loba kieu. Cukup saeutik sieun rek kamajur wae. Durukan atuh loba teh. Hayu, ieu. Ieu neneangan tadi eueuh ayeuna dibutuhkeun di kobong ayo. Ayo Pi. Berarti ngajina kurang jeronya. Kurang jero. Ayo ayo ayo. Ngaji deui we. Bawa lah ngaji deui. Matakna mana teh mun ngaji teh dengekeun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana ieu? Atau jalan. Kela kela kela. Yang dia kan orang Garut. Nuhun. Ngopi orang Garut. Nuhun. Ayo teh jalan di Bandung. Tah, kan sami-sami kuburan. Teu kitu atuh Jang. Oh, jadi mana-mana teh pamit jarang mah anu sepuhna nu tos araya di Garut di Garut. Tah, ai sugan teh. Ayo cenah urang ka kuburan heula eta cenah mama ngajakan abi teh ngiring we. Sami abi ge ngadoa. Teh pamit kitu mah. Oh, tuh nya. Duka ieu teh kuburan saha ieu teh? Atuh. Niatna mah hoyong jadi anu hidang we gitu anu bager. Ngajak berbakti ngajak ke opi teh jarah sih. Heeh, kan bae da teu nanaon di mana-mana we lamun bisa mah di tempatna masing-masing atawa pribadi. Ayeuna gia di Garut, kopi di Garut, nya kedah di Garut atuh ngarah bagja indung jeung kolot geus eueuh teh. Yuk ah, urang deui salah deui Pi. Ada salah tuh. Ayo teh.